Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Hari ini suatu iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kasempatan ku Allah dugi ka urang sadayana tiasa deui kempel ngariung kalayan pamaksanan mulia seja ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu namihan panguweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan nangdupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salami nama paring manfaat salami ngabingking ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina enjing-enjing ayeuna Bu hancauran kamari tos rese ngeunaan surat Al-Mamun. Surat Ar-Ra'aita Bu tos rengse kamari ayeuna urang majeng kana surat nu satu acana nyaeta surat Quraisy. Ayatna Bu sabar ayat? Sabar ayat apal teu? Opat, ditempo heula eta oge. Aku kata larat. Ayatna bunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas sita iwasyif falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Li'ila fi Quraisy li'ila fi itu li'ila fi sakalimat eta Bu sanes li'ila misah fi sanes li'ila fi teh karena ilafi teh butina alafa yu'allifu alafa ya'lifu ilafan. Naon Bu artosna teh? Hartos asalna teh tina gemar, senang, suka kepadanya. Teras makna alifa oge iktadahu menjadi terbiasa atau ramah terhadap hartosna teh kitu. Tadi dia li tetapu hijabah teh. Hijab teh hartosna mah penghalang. Ya. Hartosna hijabah di dia maksudna orang-orang Quraisy mengabdikan diri kana Ka'bah sarta menguasai pikeun ngurus Ka'bah. Awalan awal nama biyadi Bani Abdiddari aya dina kakuasaan Bani Abdiddar. Summa sorot bi Bani Saibata terus jadi dikuasai ku Bani Saibah ya. Bitakriril Mustafa kalayan ketetapan Mustafa ku Nabi. Dua ta tirunya hiji Nabi dari kalangan mereka, yang kedua
di kalangan mereka Nabi diangkat menjadi Rasul. Nukatilu al-hijabah, Nabi atanapi Allah maparin nah gitu kekuasaan ke orang-orang Quraisy pikeun ngabdi kana Ka'bah sarta pikeun menguasai pikeun ngurus ka Ka'bah. Nukatilu nukaopat wasakoyata, sakoyata naon? Ae al-mahalul ladzi yattakhidhu bihi sarabu fil mausimi, yaitu tempat yang dijadikan padanya minum-minum pada hari raya itu buta sakoya teh. Jadi hiji tempat nu dijadikeun tempat pikeun pesta minum-minum pada saat hari raya. Karena yastari jabir kaayaanana ya membeli anggur kering bayan badi lalu membuat minuman dari anggur kering tersebut pima izam-zama dina cai zam-zam wayasqolin nasi sarta memberikan minum kepada orang-orang. Tubuh ieu kebiasaan orang-orang Quraisy baheula ya. Jadi maranehanana ngagunakeun ngamanfaatkeun eta tempat anu aya dina sabuleureum jam-jam teh pikeun nginum-nginum tepi ka nalika hari raya, tepi ka ngajadikeun anggur kering dijadikan dibuat menjadi minuman keras, maka mereka minum-minum di tempat tersebut. Ka nu kaopat anu kalima wa annallaha nasarahum alal fil, dan sesungguhnya Allah menolong mereka orang-orang Quraisy alal fil dari pasukan gajah. Oke, ayat setelah Bu. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kangke ayatna atau nabi suratna. Jadi Allah maparin pitulung kamaranehanana tina pasukan gajah. Ya. Tina pasukan gajah, Bu. Tina pasukan Abraha nu bade nyerang Ka'bah nganggo pasukan itu. Wahum musyrikuna, padahal maranehanana di zaman harita teh masih kene dina kaayaan jalma-jalma anu musyrik. Maranehanana lain nyembah ka Allah tapi nyembah kana Ka'bahna. Lain nyembah ka Allah tapi nyembah kana patekong-patekong nu aya dina jero Ka'bah. Ka Ibu. Tapi ku Allah dipaparin kaluwihan, Allah maparin kasalametan pitulung ka orang Quraisy tina gempuran serangan Raja Abraha anu nganggo pasukan gajah. Itu buta. Biji tah? Biji di mana? Nu salajengna kautamaan orang Quraisy naon? Wa annahum abadullaha azza wa jalla asra sinina la ya'buduhu ghairuhum. Jeung saestuna maranehanana ibadah ka Allah asra sinina salami 10 bulan. Jadi orang-orang Quraisy mah disyariatkeun ibadah ka Allah teh mung 10 bulan tina sautaun teh. Ada setahun sabaraha bulan? 12. Tah, salami 10 bulan diwajibkeun ibadah ka Allah. Berarti 2 bulan anu sesana tidak ada kewajiban untuk ibadah. Dan ibadah rek teu rupana mah sadaya teh.
Tapi catatan ya, eta teh ibtidail Islam ya, wadalika ibtidail Islam tah kaayaan siga kitu teh dina awal-awalna muncul Islam. Wal muradu sarta anu dimaksud layak buduhu ibadatan sohihatan, maranehanana teu meunang ibadah ya, ibadah anu bener illa hum liyahruja ahlul kitabani, iwati maranehanana kudu kaluar tina kabiasaan dua ahli kitab nyata Yahudi jeung Nasrani. Jadi salami 10 bulan mah kudu kaluar tina kabiasaan Yahudi jeung Nasrani. Tah nu palebah 2 bulan mah teu nanaon, rek nuturkeun Yahudi, rek nuturkeun Nasrani oge. Kitu bu teh. Tapi ieu awas catatan ibtidail Islam. Ya, ieu teh di awal-awal munculna bika diogoki orang boleh. Awal-awal muncul Islam ibadah dengan 10 bulan. 2 bulan mah eta mah rek nuturkeun Yahudi, rek nuturkeun Nasrani, rek nuturkeun ka hayangna pek bae makarepna. Hiji buta genepnya. Nuka 7 wa anallaha anzala fihim suratan minal qur'ani, jeung saestuna Allah parantos ngalungsurkeun ngeunaan maranehanana orang-orang Quraisy satu surat dari Al-Qur'an. Tapi ka nami suratna ge ku Quraisy. Summa talaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras Rasulullah macakeun bismillahirrahmanirrahim. Diaos bismillah niku aya dina hadisna. Matak awal-awal surat mah disyariatkan pikeun maca bismillah, iwalti surat Al-Baro'ah. Sama eta kene gitu. Kok ayo tahu buat Al-Baro'ah atau bausan Al-Baro'ah, enggak tahu Pak Al-Baro'ah. Sini kan eta kene. Sengaja saya seperti itu bilih ibu-ibu teu ingat. Karena nami surat atau yang lain. Jadi kadang-kadang ada satu surat yang memiliki beberapa nama. Tadi antawis nabu atau teh nama yang lain nyata Al-Baro'ah. Itu buta nya. Cara sambil abdi terang. Bisi ibu terang gitu. Tabu ketika dibacakan bismillah, matak awal surat mah senantiasa dicantumkan bismillah. Itu tadi dia oke Nabi macakeun ayat bismillahirrahmanirrahim liila fi quraisin ila fi imri latas sitai fasoi, terus dikatakan ta eta bu kautamaan orang Quraisy mah hiji Nabi ti maranehanana, nu kadua diangkat kanabian oge aya di kalangan maranehanana, nu katilu naon bu Allah maparin kalaluasaan ka maranehanana pikeun ngabdi sarta nguasai ka Ka'bah, nu katilu anu kaopat Allah oge maparin kapunjulan di mana orang-orang Quraisy ngajadikeun tempat anu aya di sabudeureun Zamzam dijadikeun tempat minum-minum pada hari raya, dugi ka maranehanana ngadamel anggur kering dijadikan minuman keras, lalu mereka minum di seputar air Zamzam. Nu kalimat Allah ngajadikeun
maparin pitulung kamaranehanana orang-orang Quraisy tina serangan Raja Abraha, padahal kaayaan maranehanana masih kene dina kaayaan musyrik. Nu kalima ayeuna nu kagenap maranehanana dipaparin kapunjulan di mana maranehanana pada awal-awal muncul Islam disyariatkeun ibadah ka Allah teh salami 10 bulan sarta nu ka-7 tah ieu surat ieu nu paling utama mah Allah ngamuliakeun orang-orang Quraisy ketika dijadikeun hiji surat kitu buta. Ayeuna tafsirna liila fi Quraisyin ya tos janten kebiasaan orang-orang Quraisy maksudna ae liktilafihim waztimaihim fi baladihim aminina. Liktilafihim karena kegemaran mereka, kesenangan mereka, waztimaihim karena berkumpulnya mereka fi baladihim di negeri mereka aminina dalam keadaan aman. Bu. Kitu tah. Ieu kapunjulanana. Jadi maranehanana mah loba kumpul ngariung jeung keluarga, jeung dulur, jeung tatangga, ngarasa antrem, timtrim, aman, nyaman, kusabab maranehanana nempatan hiji tempat anu aman. Wakila aya oge nu nyarios al muradu bidalika anu dimaksud ku liila fi Quraisyin teh maka nu ya'lafunahu minar rihlati fisita'i ilal Yaman. Kaayaan maranehanana gemar ya mereka bepergian fisita ilal Yaman dina waktu sita teh naon Bu? Musim naon atuh tadi teh? Musim dingin. Kamana ka Yaman wa fi soifi ila Sam. Maka pada saat musim panas ka negeri ya pikeun naon? Bil mata ziri pikeun dagang, pikeun jual beli. Summa yarjimuna ila baladihim aminina. Terus maranehanana balik deui ka negeri maranehanana teh dina kaayaan aman fi asharihim pada aspar. Sapar teh pada perjalanan mereka. Li adomatihim indanas karena keagungan mereka di hadapan orang-orang. Tapi kata aya nu wani ngaganggu ngaruksak saeutik oge ka orang-orang Quraisy. Jadi orang Quraisy itu orang atau kaum yang sangat dihormati dan disegani. Sehingga nalika angkat ka Yaman dina musim dingin, angkat kasar, nalika angkat sareng mulihna teu aya hiji oge kaum nu wani ngaganggu kana kaayaan maranehanana. Tah ieu kautamaan orang-orang Quraisy. Naon sababna Bu? Naon sababna? Likaunihim sakana haramillah, karena keadaan mereka menempati hiji tempat yang sudah diharamkan oleh Allah. Maksudnya diharamkan tanah nya tanah haram. Naon haram ge? Terhormat. Ya. Ketika dugi ka ayeuna orang kafir masuk ke tanah haram maka harus dibunuh. Dinyatain maksud itu. Ya, karena memang penguasanya yang dolim. Ya, eta arsitektur Masjidil Haram orang mana?
di Amerika orang kafir. Ya tak ayeuna mah ya karena penguasanya ya sudah dekat dengan orang-orang kafir ya seperti itulah. Ibu ya, jadi yang membuat ngajadikeun orang-orang Quraisy terhormat dugi ka bade angkat ka mana wae ka Yaman kasab nalika ngayakeun naonnya ekspedisi perdagangan gitu. Tidak pernah ada seorang pun satu kaum pun yang berani mengganggu mereka. Jadi nalika mawa kauntungan nu gede, mawa bati nu badag teh tenang we, da teu aya hiji kaum oge nu wani ngaganggu. Kenapa? Likaunihim sukana haramillah, karena keadaan mereka menempati haramillah. Jadi tanah haram. Paman arrofahu, maka barang siapa yang mengenal mereka ihtaromahum, maka pasti dia akan menghormati mereka. Ya lamun kaliwat ka hiji tempat, ka hiji kaum, ka hiji negeri, apa orang Quraisy, mereka pasti akan menghormatinya. Bahkan mansubiya ilaihim wasaro ma'ahum aminah bihim, sahawae nu babarengan sahawae nu idit babarengan jeung orang Quraisy, maka orang tersebut pun akan sama aman. Ilamun hayang aman bu, ya ketika bepergian dagoana orang Quraisy, ma bareng jeung orang Quraisy, maka tidak akan ada satupun yang berani mengganggu mereka. Hada haluhum fi asfarihim, inilah keadaan mereka pada saat safar, warihlatihim pada saat rihlah. Nah rihlah teh irit-iritan, bisitaihim pada waktu musim dingin mereka, wasoibihim dan pada musim panas mereka. Wa amma bihali ikomatihim fil baladi, adapun bu kahormatan tempat mereka di negeri. Jadi etama nalika angkat keluar ke negeri Sam, ke Yaman di musim dingin dan panas, tah kondisina siga kitu orang Quraisy. Ku Allah dimuliakeun, rek angkat ka mana wae moal aya nu ngaganggu. Malahan lamun hiji tempat anu dilalangkungan apaleun yen eta teh urang Quraisy, maka mereka akan menghormatinya. Malahan saha wae nu hayang bepergian dina kaayaan aman, maka mereka akan menyertai nuturkeun orang-orang Quraisy. Tapi kaki ya. Anu kadua, wa amma fi hali iqamatihim fil baladi, anapun bu kamuliaan dipaparinkeun ku Allah di negrina, pakama qala Allahu, sebagaimana firman Allah, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhattabun nasu min haulihim. Tinggal bu surat Al-Ankabut ayat 67. Tanya negeri ini Al-Ankabut ayat 67. Dan apakah mereka tidak memperhatikan bahwa sesungguhnya kami telah menjadikan negeri mereka tanah suci yang aman. Bu, kita tanah suci yang aman. Sedang manusia sekitarnya rampok merampok, silih rampok, silih gasab, bu. Ya silih paling, silih perangan.
Maka mengapa sesudah nyata kebenaran mereka masih percaya kepada yang batil dan ingkar kepada nikmat Allah? Angger we Bu. Sakumaha jelasna kanikmatan nu dipaparinkeun ku Allah, sakumaha lobana kapunjulan nu dipaparinkeun ka orang-orang Quraisy, angger we mereka masih percaya kepada kebatilan dan mengingkari kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah. Mata di dia Allah nekeskeun fal ya'budu rabb hadzal bait. Kumargi Allah parantos maparin kapunjulan kaleuwihan siga kitu ka orang-orang Quraisy, maka hendaklah kalian beribadah kepada Tuhan yang mengurus rumah ini. Itu Bu. Anggar Bu. Tadi dia Bu kecap li'ila li'nate li ta'azzubi lamut ta'azzub. Pikeun menunjukkan kekaguman. Ya. Ya ka'annahu yaqulu seolah-olah Allah sasauran ijabu li'ila fi Quraisyin. Ya, hendaklah kalian merasa takjub, merasa kagum dengan kebiasaan orang-orang Quraisy. Namun kebiasaan orang Quraisy, mereka terbiasa naon Bu? Bepergian pada waktu musim dingin ke Syam, musim ke Yaman, musim panas ke Syam. Tidak ada yang mengganggu mereka, bahkan mereka senantiasa dihormati. Maka dia ijabu li'ila fi Quraisyin, bendaklah kalian takjub kagum dengan kebiasaan orang Quraisy, wa nikmati alaihim, dan hendaklah kalian takjub dengan kenikmatan yang aku berikan kepada mereka. Ya, tabuta. Nah, maka dia summa arsadahu ila sukri hadhihi nikmat. Kemudian Allah memberikan petunjuk kepada mereka untuk mensyukuri kenikmatan al-azimati yang sangat besar. Naon fal ya'budu rabb hadzal tahyibu ke orang Quraisy. Lamun urang ayeuna dipaparin mangrupa-rupa kanikmatan ku Allah, nikmat harta, nikmat jabatan, nikmat kesehatan, nikmat keluarga jeung sagala rupa, maka ciri jalma nu syukur ka Allah naon? Fal ya'budu rabb hadzal. Eta ari ibu tos jadi jalma nu syukur. Nya tinggal tanya, sudahkah kita melaksanakan perintah Allah? Beki leket ibadahna, beki getol ibadahna, eta ciri jalma beki syukur karena nikmat Allah. Tapi jalma dibere mangrupa-rupa kanikmatan, kahadean ku Allah, ngan sakadar ngayakeun syukuran, ari ibadah hararese. Kalau urang masuk loba jalma ngarasa cukup nalika tos ngayakeun syukuran, manggil ustad ngonang tatangga. Tos asa jadi jalma nu syukur eta teh. Nya kitu tasakur binikmat. Ya. Oh, nu disebut syukur mah ta ieu ukuranana. Tanya diri, introspeksi diri, sudah seberapa banyak ibadah yang kita lakukan, sudah berapa kan gitu, sudah sejauh mana ibadah yang kita laksanakan, tak eta ciri syukur orang karena kanikmatan Allah. Maka dia oke, kanikmatan nu dipaparinkeun ka urang Quraisy teh sakitu seueurna, maka Allah marentahkeun ka maranehanana sangkan ibadah mungkul ka Allah anu
ngurus ieu tah ciku ari kalimatan nu paling utama naon naon Bu nikmat naon Bu Qala Ar-Razi, Imam Ar-Razi rahimahullah berkata, ngenaan liya'budu rabba hadzal bait, hendaklah kalian beribadah kepada Tuhan pengurus rumah ini. Ilam ketahuilah, annal in'ama ala qismain. Bahwasanya kenikmatan itu terbagi dua. Ahaduhuma atau ahadihima tiasa dapur dorori. Allah menghilangkan kemadharatan. Teu kenikmatan utama. Sakumaha urang ku loba harta, loba kakayaan, luhur jabatan, tapi kayaan teu aman. Jalma nu ngaganggu riang. Moal karasa nikmat. Moal karasa tenang. Ieu utama. Kita dihilangkan dibersihkan dari kemadharatan. Sehingga orang ayeuna kanikmatan lain kosok syukur tingali jalma di Palestina ngalaksanakeun ibadah tepika dijaga dipariksa ku tentara Israel, dijaga oleh bala tentara Israel yang membawa senjata yang lengkap. Namun aya nu ngalanggar tinggal ngaderenden. Ari urang kumaha? Aya nu mariksa? Aya nyata ku sababawa nu mariksa mata teraka masuk kitu. Aduh keur urang ieu. Kerurang terutama umat Islam Indonesia, kenikmatan yang diberikan oleh Allah itu sangat-sangat tidak terbatas. Urang bisa tenang, bisa aman dan nyaman menjalankan ajaran dan syariat Islam. Ieu kanikmatan nu paling pada urang. Tapi justru kebanyakan di kita tidak mampu memanfaatkan kenikmatan ini. Jigana di urang mah kakara masjid itu nalika dilarang ka masjid. Kalau bak kamari dilarang ka masjid binu teu? Teu. Jadi riweuh di urang mah dilarang ka masjid riweuh. Dianjurkeun ka masjid eueuh. Ya punya, dilarang ka masjid riweuh. Ayeuna geus dibuka deui masjid eueuh. Kumaha teh Bu, secara sepintas orang Palestina dan gitu Bu perlu dikasihani. Secara sepintas orang Indonesia sangat beruntung. Tapi justru pula mengundang karena keutamaan jeung kahadean, beruntunglah orang Palestina, rugilah orang Indonesia. Nah sababna lika ku Allah diuji ku kamadorotan dengan ketakutan, ketidakamanan, orang Palestina bisa lulus. Tapi nalika orang diuji ku ketenangan, kenyamanan, ibadah kapanpun bisa, ke masjid iraha wae bisa. Tapi justru mayoritas umat Islam tidak bisa mensyukuri kenikmatan Allah kepada kita. Jadi sepintas mah orang Palestina teh pikarunyaeun, padahal nu sabenerna mah nu kudu dipikarunya mah orang Indonesia. Ka masjid iraha wae bisa, wayah kumaha wae teu aya nu ngalarang, rek enjing rek pasosore teu aya anu ngajaga, tapi naha masjid teh kosong wae.
Nyata kaliwat senang teuing Bu. Ayo we jadi liwatan ka masjid. Jadi nu kudu dikarunya teh saha? Kurang ya. Kita sudah diberikan modal yang sangat banyak dalam bentuk keamanan. Engke di akhirat bakal ditanya. Naon sababna masjid karosong? Sabab diuji ku kasenangan nu pinu teh di pasar jeung di mall tapi ka matak sakapeung mending keneh teu boga duit siga orang Palestina jadi loba kumpul teh lain di mall di mana di masjid siga urang palebah teu boga duit kok datang deui ka masjid palebah kan loba duit poho ka masjid teh tapi ka poho deui ka belah mana jalan ka masjid teh nya tapi ka kitu tah Bu ya ternyata orang-orang Quraisy oge Bu nalika diuji ku Allah ku mangrupa-rupa kanikmatan ternyata mereka lebih memilih jalan kebatilan dan mengingkari perintah Allah. Surat tahun tadi teh Al-Ankabut ayat 67. Ayeuna tinggal surat An-Naml 8 hiji. Ieu seueurnya ayatna ya. Ngeunaan kautamaan jeung parentah Allah ka orang-orang Quraisy, ka orang-orang Mekah. Innama umirtu an a'budu rabba hadal baldatil lati harramaha. An-Naml 8 hiji. An-Naml teh seperti hiji 27-nya. Ya 27 langsung. Yang seberapa teh? 8 hiji. Aku hanya diperintahkan untuk menyembah Tuhan negeri ini, Mekah, yang telah menjadikan suci dan kepunyaannya lah segala sesuatu. Dan aku diperintahkan supaya aku termasuk orang-orang yang berserah diri. Ibu ya. Wa umirtu an akuna minal muslimin, dan aku diperintah supaya aku termasuk orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Jadi sumerah bung disebut Islam teh kan. Bung disebut Islam teh naon? Sumerah. Jadi nyerahkeun sagala rupana ka Allah. Moal nyerahkeun kana pikiran, moal nyerahkeun kana kahayang, moal nyerahkeun kana perasaan. Nu bakal diserahkeun ku urang mah ka Allah, sagala rupana. Eta Islam. Jadi Islam teh naon artina teh Bu? Sumerah, pasrah, sagala rupana disangakeun kana Allah. Tapi urang sakapeung sagala rupana sanes diserahkeun ka Allah, sakapeung diserahkeun kana pikiran, perasaan jeung kahayang urang. Sabab kanyataanna urang masih keneh nuturkeun kahayang urang tepi ka ngamomorekeun kahoyong Allah. Nuturkeun perasaan diri urang tepi ka ngamomorekeun parentah Allah. Masih gitu? Terus jadi muslim teu acan? Can sagemblengna ya, can sagemblengna, can udkhulu fisilmi kafa. Arasuk maraneh kana Islam secara keseluruhan sagemblengna, ulah dipilih mana nu cocok dilaksanakeun, nu cocok jeung kahayang, palebah nu teu cocok jeung kahayang ditinggalkeun. Ta urang teh masih keneh kitu. Masih kena dipilih-pilih, dipilah-pilah, nu cocok jeung kahayang laksanakeun parentah Allah. Palebah parentah Allah nu cocok jeung kahayang masih kena dikantumkeun. Masih Bu. Itu tah. Jadi kalimatan nu kahiji nu paling utama naon? Da'ud darari, dihilangkan kemadorotan.
dihilangkan ketakutan, dihilangkan ketidakamanan, aman nyaman tak utama. Wasani wa zalbun naf'i, mendatangkan manfaat. Tah di urang teh duanana aya ieu teh. Kondisi keayaan negeri urang aman, manfaat dari negeri ini pun berlimpah. Ketika di urang aya babasan, nancebkeun rokrak wae di urang mah jadi tanah. Naon bu di urang teh jadi kanikmatan. Tapi naha kondisi kitu. Di Mekah mah bu nu jadi mung korma. Tapi buah-buahan loba kekurang. Di urang mah sagala rupa jadi, tapi buah-buahan sagala aya. Lain buah-buahan teu aya, tapi kamampuan pikeun meuli buah-buahan teu aya. Cirina naon? Akibatna naon bu? Walau anna ahlal qura amanu wa taqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Seandainya penduduk negeri itu iman dan bertakwa kepada Allah, pasti kami akan membukakan pintu berkah dari langit dan di urang teh leungit kaberkahanana. Ari di Arab mah sagala terjadi iwati korma, tapi sagala aya naon sababna? Berkah. Di urang mah sagala aya, sagala jadi, tapi sagala teka beli. Naon sababna? Teu berkah. Kitu walau. Naon sababna? Jalma-jalma tos ngajauhkeun diri tina kaimanan jeung katakwaan. Komo ayeuna jalma-jalma nu iman nu takwa dianggap teroris, radikal. Kusabu? Menteri Agama. Tapi dianggap teroris. Orang-orang yang hafid Quran itu cikal bakal teroris. Jelema kakumaha ieu. Ayeuna 250 juta umat Islam bakal ngahisab jelema eta menteri agama ke di akhirat. Teu sieun jelemanya. Urang tuntut ke di akhirat. Urang teu bisa nuntut ayeuna di dunia, urang tuntut di akhirat. Ya. Orang Islam lain eta teh? Ada. Dunipika ariwang berkedokan Islam. Padahal bertujuan untuk menghancurkan dan merusak Islam. Kada ibu. Tong katipu ku jalma nu gelo siga kitu. Rek ngancurkeun Islam da ieu mah Bu. Ya. Siap Bu mempertahankan Islam? Siap ketika mengorbankan nyawa jeung hartana? Siap. Karena deui urang mah iwati ngajual pengorbanan dan pengabdian kita kepada Allah, bahkan menjual raga kita sekalipun hanya untuk meraih kenikmatan di akhirat. Ieu ngan sakadar keur mudah-mudah kenikmatan di dunia anu sesaat. Bari teu lila, bari teu loba. Oh, tapi kaki ya nyakeun pula tabungan atau diparili ku urang kan baheula. Keun beda hasil usaha jeung pilihan urang. Mata bakal ngarasakeun ke orang sorangan. Mata engke kapayun nalika urang milih sing hati-hati, sing asak-asaknya. Naon Bu? Yang ngejo di situ tuh tamagahna sing asak-asak nya nempo bisi kadoho akhirna pan ieu ti ka kieu tos ulah jam 7 nih kan
Kayak orang teruskan deh ya masih kena seueur ayat-ayatna ngeunaan keutamaan negeri Mekah terutami kaum Quraisy. Segitu lagunya untuk kami atur. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum